mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acrama tuh dongeng enteng. Mang Jaya bade ngahanca carios nyamung nu judulna Cipanon Inung, atanapi nujung ngahanca carios nyamung. Ai bade nembe ngawitan para mitra. Nuju para wargi sadaya samali ayeuna nincak bagian ka 45 ieu dongeng karya Kileksa. Dongeng parantos dugi kanalika bisarmi anu memang jajalu para mitra kumargi teu boga pakasaban keur remah ayana di Bandung teh teu pugu tutur keuneun nya kapaksa anjeuna keur remah teu boga pagawean kapaksa anjeuna jajalu. Harita tepang sareng Darta, Darta nu kakara balik tas midag teh para mitra midag geuleuh teh ya. Anjeuna numpak mobil, numpak oplet, anjeuna nyetiran oplet midag beulag sedan nya pugu tinggalin. Balik deui kabeneran pisan harita teh Darta make jeung ieu para wargi naikeun bicarmi hartina mah kumargi nu dijajalu ka panaku Darta di pasian artos harita ditumpakeun kana opletna mun urang teraskeunnya samali ngobrol dina oplet nuju ngadangukeun ieu dongeng etang-etang hiburan pangbeberah mana atuh Mang Jaya sapara kanca ti studio ngaturkeun nuju ngadangukeun. Para mitra bisarmi ngobrol jeung Darta. Saterusna Darta nerios deui nyata nanyakeun. Saha jenenganna tuang putra teh nini? Darta beuki panasaran. Sebab manehna keur leutik imit ti kota, nepi ka dangit harita imit ti kampung ningalkeun imung dina kaayaan sangsara. Ngaranna mah Rojali, buukna rada galing meusan. Kulitna hideung santem, siga bapana tah kitu ujang. Darta ngahuleng. Minget-minget babaturan anak sugan ayam ngaran Rojali. Tapi kakara harita ngadengin ngaran kitu mah komo arnu ciri-cirina jiga nu disebutkeun dieu teu kungsi mangihan. Kumaha kungsi menakan atanapi henteu aden? Bisarmi nanya. Henteu nini teu kantos menakan. Nya kalabdi teu tiasa mantuan kan ini nuju aya kasusahan. Ceuk Darta bangun haneuh. Reg oplet eureun. Aji nu kita tadi jong-jong ngabandingan ngobrol buru-buru ngalieuh ka Darta pok nanya, Kang, bade ka mana ite bade ka Cicaheum matawa ka garasi? Kuring kagok da mawa si Ima ongko, cenah kawas nu teu panuju. Agang moal tulus ka garasi ji ah. Ka hiji agang teu lieur keneh yeuh atuh kaduana asa capek geuning, langsung ge ka Cicaheum nya jeung nya. Wayahna jajapkeun yeuh sabab akang teu boga duit, nyatuna naon ari geus pugu kitu mah. Ceuk Aji lep mincak deui gas, oplet maju. Nyemprung ngajug-jug ka Cicaheum ngobrol jempe.
Ari bisa minggah ulang manehna ngupat dina hatena. Heran rek naon maksudna ieu budak teh nya make mamawa aing ka dieu. Palangsian rek niat jahat da geuning loba kabejakeun di kota. Aliso teh omonganana da niatna mah goreng patut. Tapi naon atuh nu diarah ti diri aing teh? Harta bana teu boga awak geus kasieu-kieu ruksakna. Rek naon atuh rek nanyakeun we. Kitu cik pikiran Bisarmi. Tuwi ngareret kadar tang keur ngalamun pok nanya. Punten adengan nini teh bade tumaros. Naon peryogina nyanak nini ka dieu teh na bade dicana ka mana salajengna. Nini kieu sababna mah kuring teh boga indung ngaranna Sumirah. Sarua wae jeung nini malah mah rarai oge bari saimbag tadi teh. Hate teh kuring ngalenya priwas da panyana teh indung kuring. Tayeuna ulah kapalang diuh nini ngilu jeung kuring we. Ngarati sangsara teuing ngajan kuring larabalang sake ari tempatna boga kene. Tapi tempat sewaan atau barang dahar kemesa aya-aya kuring dahar, nini dahar, kuring henteu, nini henteu. Tak itu ayeuna nini, omat ulah baha da niat kuring dahade ye. Satungtung inung kuring can kapanggih nini, moal meunang ka mana-mana. Malah mun inung kuring geus kapanggih ge ari betah mah teu naon cicing jeung kuring, Bisarmi ngahuleng. Ayeuna mah ngarti kana maksudna Darta, tapi jadi bingung naha gugu atawa ulah. Ari digugu bisi matak ngariweuhkeun ka batur, ari henteu karunya kunu sakitu haat nanulungan. Jeung deui memang kapikir tibatan jajaluk teu puguh hasilna meuning milu ka Darta. Kumaha nini keur saha atawa henteu? Darta jiga nu teu sabar. Ujang nini teh beurat nyuhun beurat nanggung. Beurat kanggo narimakeunana. Nuhun ari keur saha ngampihan ka nini nini nu sakieu buktosna mah. Nangin hatos dipikir langkung asak nah moal namihan ripuh ka ujang nu batang sakitu. Moal nini moal mantak ripuh pokona malah kuring teh butuh kubi baturin ngobrol sarta hayang ayan nungguan imah. Da kuring teh sok mineng liar puting tapi kade ulah lepas harti. Da kuring mah lain bangsat atawa garong. Biar puting sudah sekuli we manggulan sayur di pasar naikin kana truk atawa nurunkin tak itu nini. Mangga ujang ka hartos ku nini ari kitu mah. Nya mohon lah, mohon ari cicingnya. Daek cicing di tempat kuring mah jep jempet aya nyarita. Tikanya hawan oplet geus eureun geus tepi kana dijungjung. Darta geuwat turun Bisarmi ge turun sanggeus badan sakidin jeung aji. Oplet maju deui rek nyangan muatan. Ari Darta jeung Bisarmi lalimpang asup ka gang nuru ka imah Darta. Di harita Bisarmi rada senang meusan tecape teuing. Awak bersih jeung dahar sok mangi sapoe dua kali. Darta ge atohkeun sabab aya nu mangisihkeun pakaian. Aya nu ngurus di imah jeung aya jeung asa jeung ilung. Karasa ku Darta atuh dina usahana teh ngarasa jonjong. Teu loba pipikiran dina hiji mangsa Darta nepungan kolot-kolot nanu aya di lembur. Nu maksudna rek ngarengsekeun masalah mimin tea. Beak poe jebul minggu tutup minggu datang bulan. Nyeretna waktu teu karasa baket ku betah di dunya. Unggal poe namahan bilangan umur beki beukeut kana mangsana mulang ka asa. Tapi arang langka aya jalma nu sadar ka dinya. Malah loba nu boga sangkaan yen umurna teh namahan padahal mah ngurangan. Kitu deui nu kapikir ku Buwati tamahna poe teh teu dipalire. Manehna teu mikirkeun pikahareupeun teu inget kana kawajiban. Teu kukumpul amal hade keur bawaeun mulang nu diurus teh salah kalah urusan nu lain-lain. Nu sipatna ukur keur saheulaanna. Saheula aya di dunya. Sipat timuru beuki parna teu percaya ka salaki beuki namahan. Nu akhirna mah nyiksa kana batin sorangan jadi bangbaluh kana dirina. Sanggeus meakeun mangsa satengah taun pisaprak papaseaan di kamar tea. Nuwarti ngarsakeun akibatna. Sugana nu memang geus nekat geus teu malire kana kaayaan kulawarga. Boga rasa yen dirina taya harga, cape gawe teu kapake. Ngan salah jeung salah bae pamajikan teu ngahargaan ka salaki banting tulang. Harita nincak kana bulan katujuh kulawarga Buwati geus mimiti ribuh. Barudak nu tilu mineng humandeur mentaan duit ka indungna. Tapi tara aya nu dicumponan lantaran persediaan duit beuki ipis.
Ari pangabutuh terus namahan sedengkeun sugana teu aya mulang, malah mah teu aya beja bejana acan. Kacida teuing ngari Kang Sugana, na ka mana atuh leos nanya. Piraku teu inget ka anak jeung pamajikan. Be, kabina-bina teuing ieu mah. Ceuk Buati dina hiji mangsa. Kaparengan harita teh paso sore panonpoe geus tunggang gunung, hawa seger matak betah. Buati ngalamun mikiran nasib muter uteuk neangan akal, sangkan bisa maluruh salakina. Nah di mana ayana? Buati geus teu aktif dina organisasi sabab geus kakurangan bekel. Tara boga duit keur nyumbang kagiatan arisan eureun. Babaturan anak loba nu datang ka imah tapi tara aya nu digugu saurang oge sabab kalah kana mahan pusing. Keur kitu torojol Eni nyampeurkeun gek diuk gigireun indungna. Paroman alum cirining hatena mah loba kapusing sabab pangabutuh teu kacumponan. Matak jengkel jeung nyeri hate. Aya naon deui Eni? Rek minta duit? Buati nanya bari baeut. Geus bisa neguh kana maksud anakna. Eni can naon-naon ge geus ngahuleng asa kapeupeuh mamaras. Da memang kitu maksudna oge tapi pangabutuh teu bisa dicegah. Biaya kuliah lain saeutik kapaksa nyarita deui terang-terangan. Bu, untungnya abdi teh bade nerangkeun saleresna. Supados ku ibu kahartos we mugi kersa ngadangukeun. Eni ati-atina keur nyaritana. Kaharti sakitu oge rek meuli minta duit keur biaya kuliah teh lain. Bu nanging. Eni jadi samar pola. Lain nanging-nanging, maneh kudu ngarti Eni kumaha kaayaan ibu ayeuna keur pusing bising teu nyaho mah. Pikiran bapak maneh teu tanggung jawab, teu inget ka anak jeung pamajikan. Anggur mah bantuan mikir ngarahampang, nah kudu kumaha mun geus kieu ieu. Buati ambek. Tapi taya pangaruhna ka Eni, pok nempel ditempas bangun anu ngahajakeun. Bu, buku-buku seueur nu can kapeser jadi kagiatan di kampus seueur pisan. Eni majunan ujian naikkan tingkat, nging buku-buku teu can kapiminggih, Bu. Tantos bakal janten halangan kana lancarna sakola. Kumaha tuh Bu abdi teh? Mun Eni teh hoyong neraskeun sakola. Kitu ceuk Eni bari pepeta. Teu mali rek ka Buati nu molotot teu panujuin tapi akhirna mah ngajawab leuleuh. Kaharti ku ibu oge kaharti tapi kudu kumaha tuh ibu teh Eni? Apan kaayaan batan sakieu boro-boro keur waragan sakola, keur dahar ge kurang. Piraku ku Eni teu kaharti, si Karto geus 2 bulan gajihna teu dibayar. Wayahna Eni sing sabar tawakal sabab kaayaan sakieu weuritna. Tapi Bu, da abdi teh lembar ai pusakola mah mangkaning teh ujian, Bu. Dipangin kitu mah gagal mah tuh Eni teh panginten. Eni sedih cita-cita nu hayang jadi dokter teh honcewang. Taya harepan kana kahonta. Eni ibu ge boga cita-cita jeung kahayang leuwih ti kitu. Hayang boga anaknya jujur jeung maju dina sakolana. Tapi mun kaayaan jiga kieu kudu kumaha? Apan sakola teh kudu make waragan. Eni ngahuleng. Si Panon mimiti ngemeng, hate sedih jeung ngalangsa. Sabab geus kacipta kuliah bakal gagal, cita-cita nu salilana jadi kembang harepan. Ayeuna ngadak-ngadak layu kawas daun anu kaleo. Eni sing ngarti kana kaayaan ibu ayeuna, wayahna we sing bisa nyanghareupan kanyataan nu jiga kieu. Sabab geus teu bisa dijauhan ieu teh. Malah mun bisa mah eureun sakuliah teh anggur mah geura neangan pagawean ngarah bisa ngabantu-bantu ibu. Tah kumaha mun kitu Eni? Eni teu nemalan kalah kabuki sedih jeung nalangsa. Komo dititah eureun kuliah mah meni asa nyentung kana jajantung. Sakilat geus kacipta bisa kumaluin teuing omongan babaturanana. Tangtu loba nu ngomongkeun sarta bakal nyangka nu lain-lain kamanehanana. Da ari kudu nyebutkeun kurang biaya mah moal aya nu percayaeun da geus padanya yen Eni teh anak cikal Sugana, direktur perusahaan nu keur meujehna maju di Bandung. Pikir-pikir heula ku Eni, nah mah pamenta ibu teh bener atawa henteu. Ibu mah moal maksa da memang taya hak pikeun maksa. Tapi nu maksa teh ka Eni teh kanyataan. Moal bisa disinglar deui kitu we amanat ibu mah ngarah Eni mikir. Teu kuat ngadenge omongan indungna. Eni ngajengkat init sup ka kamarna keur ngabubutkeun maneh kana kasur.
Nangkuban bari nyuuh kana bantal, segeruk ciri kerada ditahan, jaba didedekin kana bantal, ngarah teka dengeun ku Ibu Wati. Kocapkeun Bu Wati para mitra, harita teh ngajengtul jiga arca. Ngahuleung teu cacarita malah mapanona oge jiga teu nicip-nicip bakat ku anteng alamun. Dina sawangan geus kagambar mun sugana tetep teu aya mulang tangtu kulawargana manehna bakal leuwih ruksak. Barudak teu kaurus sakolana moal kabiayaan. Beu asa kacida teuing Kang Sugana manaku, ka mana atuhnya sanyana teh? Kabur atawa memang cilaka? Mun cilaka mah tangtu aya bejana ka imah da moal burung aya nu nyahun. Atuh sajabat kitu apaan? Lain jalma samarangan Kang Sugana teh da jalma sohor nu loba kenalanana. Tapi ayeuna bet jadi kieu. Cek Bu Wati dina hatena salilana teu weleh mikiran Sugana. Nulawas teu mulang-mulang. Barang keur ngahulang kitu seuleuneu Yati nyampeurkeun gek diuk dijireun indungna. Malah leungeunna numpang kana lakunan Bu Wati. Yati molohok kana beungeut indung kawas nuruas jeung panasaran. Pedah ningali indungna ngumbar cipan. Bu, kunaon nangis Bu, ngemutan apa? Yati polos nyaritana. Atuh asalus, asa leuwih seukeut karasana kana hate Bu Wati namahan sedih jeung peurih meni asa disisit ku hinis. Sanes ngemutan apa tapi bingung ngemutan Yati? Cik Bu Wati ngabohong. Tuluy ngarangkul anakna dideukeutkeun kana awakna, Yati nurut sirah nyarane kana ieu awak indungna. Bu, Yati mah teu ngartosna apa teh nya teu aya mulihnya. Ka mana nu saleresna? Bu, leres ka luar negeri, Bu? Yati nanya deui. Saur saha ka luar negeri? Nyanyawanan teh indah apa mah teu ka mana-mana, aya we di urang. Bu Wati jadi bingung nyaritana kago. Aya teh di mana, Bu? Nah, tu tara mulih-mulih. Yati tos tilu sasi teu acan bayaran ka sakola, jadi
tegadu buku gambar, sapatu getosoe sisina. Tos pegat talina bu, iraha bade digentos bu. Buat itu nemalan. Manehna bingung pikeun kadua kalina, tadi bingung mikiran eni nugis kuliah, ayeuna susah nyang hareupan Yati nu sakolana kakara kelas 2 di SMP. Bu, kunaon ngahulang wae teu untuk kagungan artos? Yati ibu telah hayda teu nuju kosong, teu gaduh artos. Tapi ulah leutik hatenya gelis sabab bayaran sareng biaya sakola Yati mah tangtos bakal dicumponon ke ibu. Sabar we heulanya ayeuna mah nuju teu aya. Buati teu wanieun gagabah ari nyaritakan leutik mah. Bisi matak punggas harepan, tapi Yati geus gede. Geus bisa ngabandungan kana kaayaan kulawargana nu memang asa ti iseun jeung kacidawritna poknanya. Margina teu kagungan artos, Bu. Kemana tuh apa, nak? Pupus acan api kumana, lami-lami teuing angkat teh. Yati ibu ge teu terang kamana ari apa. Kok mikitu mah Yati mau neraskeun sakola buah isin ku rarencangan. Yati pundung. Manehna geus teu aya sumanget kana diajar. Ari lantaran ampir unggal poe ditagih bayaran ku guruna. Tapi can bisa mayar, rek nyebutkeun teu boga duit bingung sabab sarerea ge pada nyaho. Yen Yati teh anak jalma jegud anu sagala loba. Ulah kitu Yati, nama ke isin sabar weh helak-lak bayaran sekedap mungkin baik ku ibu urang tepangan kaguruna. Yati teu ngomong deui. Pangan melong ka jalan pikiran kumalayang kamana meni. Ingat ka bapana nu teu puguh leosna, budak teh bener-bener teu ngarti. Sabab teu nyaho kana sababna ngaha bapana teh betul. Hal ieu teh maehan sumenget Yati namahan kasusahna jadi indungna. Sabot kitu jebul nu nagih bayaran listrik lantaran lateui can dibayar. Buati beuki kawur manehna kapaksa gudar gedor ngajual jaar perhiasan nu karisa eutik. Ngajual jaar teh panten para mitra. Ngajual di murah. Atuh batina teh beuki ruksak keur mah hantem wae mikiran jadi salaki katurug-turug ku duit susah pisan. Tubuh matak berat jeung pusing. Teu matak kaget mun awak Buati kacida pisan olotna. Megang jeung katara kolot, dagis teu aya waktu keur ngurus awak. Nu tadina tuman ngome duit, ayeuna mah jadi pusing keur nyumponan pangabutuh sapoe. Memang samemeh ini teh suganda kungsi masrahkeun surat, pikeun nyokotan duit di bank. Tapi kawas ceuk paribasana jan gunung oge ari hantem di tugaran mah teu burung beak. Kitu deui duit tabungan anu suganda di bank lila-lila mah bersih teu aya nu nyesa. Sabab dicokotan unggal bulan pikeun ngumponan sakabeh bubutuh nu lain saeutik. Ngumponan kabutuh. Akhirna Buati bingung manehna jadi miskin sabab keur dahar ge susah. Waktu keur senang tara inget kana ngeureut-ngeureut. Karesepna senang-senang roroyalan paribasa rek arisan padahal mah ngahambur-hambur duit teu puguh. Hayang kapuji ku batur. Ayeuna karasa dina kieuna ripuh taya nu malire, kabingung digugulung, kasusah dipiara. Nu akhirna matak ngaruksakan awak, lahir jeung batin. Harita karto kaluar ti dapur mama wagel selang rek niraman kembang, muka halodoan. Lep tungtung selang kana keran barang rek dikocorkeun pisang kadenge buar ti ngagorowok. Tok, ulah wakan nyiram kadi asa kedeng. Karto ngarenya griwas, gancang nyampurkeun kadununganana. Bari hatena deg-degan, sanggeus tepi gek diuk dina ubin, poknanya bari melong. Dipada aya pikeur saeun naon kan? Karto kuring teh geus lain nu beunghar deui ayeuna namanya. Sabab sagala susah jeung walurat, bieu ge kakara kadenge. Kareng si atas mayar rekening listrik, acan rekening ledeng nu lain saeutik, tah kulantaran kitu omat sing apik ngagunakeun cainya. Untuk perlu mah teu kudu make cai ledeng. Jadi kekembangan nu jadi dipakarangkeun bae antep najan rek garing oge taya salahna. Nu penting mah urang kudu tetep hirup sabab cai teh mahal. Mun gagabah dina ngagunakeun bakal nambahan berat kana biayana. Tah kitu tok kahartin teu? Ceuk Buati meni norolang. Karto unggut-unggutan manehna ngarti kana maksud dulunganana sabab karto nyaho yen suganda geus bulan-bulan taya datang. Thank you.
denge caritaan Buwati Karto nyarita deui. Ya upami kitu sujuk sumbang ka pada dijalankeun ku Mang. Syukur Mang kudu kitu ayeuna mah nyatonya wayahna sing apik nyato. Bantuan ngahampangkeun biaya hirup kuring ye, beuki dieu teh beuki werit geuning. Barudak teu kabiayaan sakolana, pangabutuh loba nu maneg teu kabeuli. Malah bohlam listrik yang menutup perlu malah anan mah nyatonya. Ngarah teu loba teuing mayar listrik, urang kudu ngirit ngarah teu walurat leuwih ti kieu. Mangkeh kan? Urang pada dijalankeun ku abdi permios atuh. Karto tuluy nangtung rek asup di ka dapur tapi dihalangan ku Buwati. Kelanan sok diuk deui kuring rek mitah. Karto diuk deui panon melong ka Buwati. Ari Karto geus terang ka bumi na paparsimin? Buwati nanya. Oh, wakil juragan pemeket ya kan? Karto kalahkan nanya. Nya wakil bapak barudak nu dipercayanya ka usahaan. Olo kantenan terang ngapan kantos abdi ka ditu sebeberapa kali. Lajeng bade kumaha? Anu kedah dijalankeun ku abdi. Karto jigan geus teu sabar hayang geura narima parentah. Kieu nyamangnya. Ayeuna Karto kudu buru-buru nepungan ka babar simin. Tapi kudu ka bumina da ieu teh geus burit atuh sajabat ti kitu ngarasa halse jeung tumanina ari ka bumina mah. Maksudna tanyakeun perkara pasugana. Nagis aya bejana acan jeung kumaha kaayaanana tah kitu we nanyakeun na manyamangnya. Sabab bulan tukang kuring geus amanat ka anjeunna sangkana lungti kaayaan pasugana. Oh janten kitu kan mangga tuh permios harita keneh Karto ini. Najug-jug ka imah pabarsimin wakil direktur nu dipercaya ku sugana pikeun mimpin pausahaan. Ari Buwati jeung Yati harita teh arasup ka tengah imah, lampu listrik geus dihurungkeun lantaran teu karasa geus wancina mandri. Bari ngadagoan datangna Karto, Buwati ngumpulkeun anak nantilu. Rek dipapatahan sangkan ngalarti kana kaayaan kiwari. Atuh sabada ngajalankeun sholat maghrib anak nantilu ngariung di tengah imah. Bari hatena deg-degan bisi aya nu mata kreuas jeung sedih. Teu naon deui Bu? Masa lajeunna ieu Bu? Emi ngamimitian nyarita geus teu sabar. Hayang nyaho kana putusan indungna. Ia jeung Yati carolohok semu alun jeung bangun sedih. Kieu barudak ibu teh ngahajang hayang ngariung. Maksud tayalian Iwati rek mere katerangan jelas ka hidep tiluan. Ngeunaan urang ayeuna. Sanggeus dipikiran ku ibu nasib urang teh maju kana ruksak. Sabab geus aya nu bisa diandalkeun deui. Tah kulantaran kitu ibu menta kasadaran ti sarerea. Sangkan sarerea ngarti kana kaayaan kulawarga urang nu keur sakieu weuritna. Ngeunaan duit tabungan ulah diarep-arep deui sabab bulan kamari geus panuntungan. Ayeuna bea kabeh tayang nyesa. Tah kulantaran kitu bisi engke aya putusan ti ibu nu matak ngajenghok kana hate hidep. Omat ulah rek reuwas jeung aralnya. Wayahna tarima ku kasadaran sakitu we paminta ibu mah. Cik Buwati bari rutret ka anakna nu tilu. Nu harita ngaharuleng bangun teu aya picaritaeun. Yati ngeluk tungkul bari carinakna, kria colohok bengong pipikiran anakku malayang kanu angang. Ari eni gawe nang usapan tarang bari mikir neangan akal nu hade pikeun memeres kaayaan di imah nu keur weuri. Tah ayeuna ibu keur ngutus Mang Karto sina nepungan pabarsini. Sina nanyakeun ngan anu jadi bapak. Mun ayeuna teu aya putusan hartina bapak hidup teh hianat, lumpat tina tanggung jawab. Teu daek ngurus anak jeung pamajikan. Hidup tiluan kudu sadar bari ikhtiarnya. Ulah cicing bari ngalamun. Cik Buwati deui bari ngalima. Hatena beuki sedih jeung nalangsa watir ka anakna nu tilu. Bu abdi ngartos kana kasasah ibu ayeuna. Mana urang sami-sami nyeutan. Nah kedah kumaha atuh kanggo ngarengsekeunana Bu? Kedah kumaha kanggo nulungan kulawarga nu ampir bangkrut Bu? Cik Eni bari cengkat talauna. Lain hampir bangkrut Eni tapi geus bangkrut. Temal Buwati. Mungkin kitu kedah kumaha Bu. Kieu carananya Eni salaku anak ibu nu panggedena. Kudu bisa ngaping jeung ngajaring kanu jadi adi. Kudu bisa tanggung jawab dina nyang hareupan sagala rupa perkara. Tak eta kahiji. Atuh kaduana daek teu daek wayahna kuliah teh eureun heula. Ganti ku neangan pakasabaan pikeun neangan duit keur waragad hirup urang sapopoe opatan. Tah kitu kahayang ibu mah. Sabab ngan hidep anu bisa diandalkeun. Dia tetep sina sakola nepi ka tamat SMA kitu deui Yati kudu nepi ka tamat SMA. Ngan pikeun saterusna mah ibu ge teu sanggup teuing kumaha carana.
alus nama nareangan pagawean we sangkan menang hasil keur biaya hirup. Eni unggut-unggutan. Hatena berat ari kudu ninggalkeun kuliah mah, cita-cita geus manteng ti bubudak. Sarta geus gede kayakinan. Bakal hasil teu kasawang ti anggalna yen bakal aya kajadian kieu. Atuh ngalibati rumah huh bari ngurutan dada bingung milih pilampahan. Nang ngagugu ka ilung atawa ulah. Ari ngagugu lebar ku pelajaran nu karasana lancar. Sabab Eni kaasup mahasiswi nu maju, sabab tadina ge cukup waragan. Nu jadi dorongan utama kana sumanget diajar. Ari teu ngagugu ka ilung saha nu waris tanggung jawab, sabab nu jadi bapa teu moal-moal. Kaayaan simpe saurang ge teu aya nu nyarita, masing-masing ngamah alam pikiran sewang-sewangan. Sabuat miharulang kitu kurunyung karta datang katempona bangun lungse lumpang jiga tinangan jek diuk dina korsi deket lawang amekanana meninaega. Mang Karto, kumaha tepung jeung pawarsinin? Jeung kumaha bejana? Cek Buati nitih sabar panon melong ka Karto. Tepang ari sareng pribumi mah malima kelorosan ucu ngobrol ditepas nanging Karta teu kebat nyaritana nu opatan curiga. Kumaha Mang Karto? Nagis aya bejana tawa acan? Kieu kan saur Pak Barsimin teh perusahaan nu dipimpin ku Anjeunna. Ayeuna perantos mutlak janten milik Pak Darun. Urang Majalaya. Margi ku juragan Sugenda perantos diical. Kirang langkung saminggu nu perantos kelangkung. Mali pada melan oge sadayana janten cepengan direktur nu enggal. Tak kitu saurna teh gan. Cik Karto bari ramoh poy. Manehna leuleus ngadenge beja kitu watir ku Buati sakula warga. Sajeng-jengan mah jempling bae. Buati meninga hurang jiga nu kasima, anak nu tilu carolohok bengong kawas nu teu baroga pikiran. Teu dipercaya kana omongan, teu percaya kana omongan Karto anu mata keriwas. Namu kising sadar sedayana ulah ngeraos alit mana. Karto ngabeberah kana keur bingung. Sedengkeun dibeberahna kalah sama rasa, sama pola. Nya kudu kumaha narima kanyataan model kitu. Dasa dina pangimpian atuh. Eta kajadian teh saeutik kitu disangka-sangka. Tapi lila-lila mah Buati sadar. Pok nanya bari ngumbar cipana. Mang Karto, kuring teh asa dina pangimpian. Nah nya perusahaan bapak baru dakte geus dijual ka batur. Nah teu salah ngomong tate. Duh leres kan? Entu-entu salah kitu pisan kenyataan. Cenah nabdi entu lepat sumanggem. Nah kamana ari bapak baru dak cenah ditanyakeun atawa henteu? Eta oke ditaroskin kan nanging papar simin untuk terangun. Margi kayu juragan Suganda untuk dipaparin terang. Nana ayah kelemeng nasurna juragan Suganda teka Jakarta. Aki itu saurna tegan. Jakarta bari suci panon. Kekuat nahan kasedih. Watir ke anak-anak Suganda mitilu. Ka Jakarta. Nanti ayah alamatnya cenama. Untuk ayah kan mung sakitu-kituna keterangan muka pendak di papar simin teh. Disangkanya naon atuh kesalahan kuring teh mah. Buati teu kuat nahan kasedih. Akhirna segeruk ceurik ngabangini. Bangun anu kanyenyerian mata kuatir kadengena. Karta ukur narik napas panjang. Panon melong ka anak Buati nu tiluan. Mang Karto abdi bae teu percantena aya dina apa teh ngical perusahaan nu sakitu ageungna. Dianggo naon artosna, Mang? Cek Eni bari melong ka Karta nu paroman alun. Lah tu katuh ingat uneng jamang mah mung sekadar ngadugikeun kesauran ti babar simin. Itu saurna teh leres entona mah untuk terang mang mah. Mana komo urusan artos tu katuh ing kemana buan tu terang. Mang Karto pepeta geus kitu pok dari tadi. Upami neng tu acan percanten langkung saya tepangan babar simin neng cing ke kantor supados langkung jelas tak itu neng. Mang Karto semangkeun hah enjing bari ditaroskeun ka kantorna bari sakantenanna bade maluru bapa. Ka mana atunya leosna meni asa aneh. Aya bapa nepi ka poho ka anak jeung pamajikan kecida teuing nya. Eni kukulutus bari kakerot hatena jadi panas ngadenge beja kitu. Ayeuna kaharti yen ilungna teh bener-bener keur nanangan katunggaraan anu banget anu akibat mawa kasarerea. Thank you.
hati teh. Terus eni ulah nyaritakeun bapa maneh maneh bari oge lah ibu maka awur ite. Pusing jeung panas sate. Duh, ampun Gusti, ieu sirah meni lieur kieu. Lah, panjana teh moal kieu duh ngantu barudak. Buati jiga nu mabok. Nyarita kawas teh sadar bluk nyunguk kana meja, gancang ku eni diburu. Bisi nyukseruk kana ubin, karto gugup manehna samar polah jeung samar rampa. Teu nyaho kana naon-naon nu kudu dijalankeun. Ari Lia jeung Yati paheula-heula nyekel indungna direjengan ku tiluan. Waduh, waduh. Kumai teh, Neng, uang ibu, jantan kia. Karto lajak lejek tepugu cabak cakah ciki bari luak liuk tepugu. Mang, Mang Karto bantuan mangku ibu ke kamar, buru-buru mang. Eni minta bantuan Karto. Gancang Karto mayang buwati nu tetela gusti eli ngelempreh kapayahan. Tayoh nabai buratei ngebang balu hatena balas mikiran salakina nu tepugu jujutanana. Harita kene buwati digolerkeun dina kasur di kamarna. Awakna dadak panas meni nyebret matak guntur jeung samar pola. Eni paparentah ka adina nyokot minyak kolonyo jeung sapu tangan. Buwati pada ngarejengan ditarekahan sabisa-bisa sangkan buru-buru Eli. Astagfirullahaladzim. Nah, kunaon akan teneng, kunaon ieu teh. Kateuing abdi ge teu terang, punten pangnyanakeun cai haneung. Urang leutan urus ugan sadar deui cek Eni bari ngagugulung indungna. Yati jeung Lia carindak-dak gumpur nempo indungna kitu. Karto buru-buru ka dapur nyokot cai teu kungsi lila geus balik deui. Buati dicoba dibere nginum tapi teu asup sakecelak-kecelak acan. Untungna sarerea ngahuleng bingung ku pilampaheun tapi untung Mang Karta sadar manehna inget ka dokter pok nyarita. Neng ulah dihulengan bae tuh. Saya nama engkel mangki dokter. Ya bener man, jung, atuh kumaman engkelnya. Cik Eni atuh heun manehna ge kakara sadar ayeuna. Leos Karto ingit rek nyangan dokter nyupang deukeutna. Heuleut sawatara waktu harita teh geus balik deui, malah mah dokter teh kairingkeun harita keneh. Kalayan teu loba miceun waktu buwati tuluy dipariksa kalayan taliti. Malah mah dijeksi sagala rupa nu akhirna ibu wati sadar deui ngan awakna jadi lungse taya tangan pangawasa leuleus mir anu dipupul bayi. Sanggeus rengse nulungan nu teu eling dokter mere beja ka Eni jeung adi-adina. Yen ibu wati teh teu sadar akibat manggih kariwas anu pohara sedengkeun samemehna geus nidem hiji perasaan anu ngabahayakeun kana dirina lantaran loba teu pikiran nu lain-lain. Saterusna dokter amanat sangkan buwati dirawat di hade-hade. Ulah ngadenge bejan pikariwasin. Ulah loba gerak jeung kudu cukup istirahat. Katut hiburan. Eni jeung adina nyanggupan kitu deui Mang Karto sanggeus rengse dokter balik deui ka imahna. Ya oge Yati kadieu urang badami besok jeung cece. Cek Eni bari ngagupayan ka adina tuluy dariuk dina korsi di tengah imah. Karto ngaleos ka dapur rek bebersih, beberes bari sakalian nutup-nutupkeun jendela da geus poé. Padahal naon teh? Yati ngamimitian nanya. Kieunya Lia oge Yati, urang teh kudu prihatinnya. Kudu bisa nahan perasaan ulah sakarep-karep segala biasana. Tuh tinggal ibu teu damang, akibat nimutan apa. Ayeuna urang kudu ngabagi tugasnya, sabab ibu teh teu kaing ditinggalkeun bilih kumaonang. Siksaan badai ningalkeun sakola poe isuk sabab teteh moal tiasa aya penting di kampus. Lia jeung Yati silih reret. Duanana ngarasa bingung sabab sarua riweuhna. Masing-masing sibuk ku pelajaran di sakola tapi lamun rek ningalkeun indung dina kaayaan gering sarerea teu tega. Mun teu rela maju atuh sarakola sing rajin ulah kagoda atau kaganggu ku kaayaan kieu. Keun teteh bakal nungguan ibu sarta teteh moal kuliah satuntung ibu teu acan damangna. Cik Eni nyokot putusan gabungan adinan dua naharu lembay. Ah, sobios abdi mah tuh teteh. Yati asa kasunutan manehna ngarasa wajib ngurus indung anu keur gering. Ulah sabab Yati mah leutik keneh. Can tiasa ngurus ibu nu teu damang mending ge sakola nu leresnya ulah kaganggu ku ieu. Cik Eni manehna teu hayang ngaganggu adinan bungsu bisi gagal sakolana. Mama tuh lajeng kumaha. Yati nanya bari neuteu. Kieu isukan teteh bade nepangan ka babarsimin, bade naroskeun lalakon apa. Ngakumaha sanyana.
Upami tiasa sakalian ngalamar pada melan, ngarah teteh tiasa usaha sakedik-kedikin ke ngabayuan anu sakola, tak itu maksud teteh. Dia jeng Yati umut-umutan, mengerti karena maksudnya jadi lancikna. Sanggir sarerea satuju, terus arasup ke kamar, Buati, kasampak Buati ke ngalempreh bangun ripuh, panon celong bibir garing kawas nugus lila gering. Bu, naon anu karaos bu mugi kersanya rios we atuh. Eni ngaharewos. Eni, ibu, saeunap. Kadangnya saya memilihan atuh. Sajabat dikitu, sirah ibu teh berat. Jemlir, tulungan ibu teh eni. Cek Buati bari terus kumarul. Sakujur awak beki panas kesang tiis nurolok. Singkiat bu bade usaha sate kapola kalau nulungan ibu. Tadi dokter amanat ka abdi yang ibu teu kedah seueur istirahat sareng hiburan ulah seueur teuing emutan teu puguh tetaya hartosna. Eni ngabeberah ka indungna bari nyekel kana pigulang leungeuna. Ibu ge sok hayang hiburan geus lila tara ulin ka kota tapi rek bisa hiburan kumaha Eni. Dina kaayaan kieu teu kudu dipapanyangkeun. Dasar rea ge pasti ngamaklum. Ayeuna mami hape adi-adi hidep nu duanya sing aping sing bener. Bayuan pangabutuhna talingakeun sapopoena. Sebab ibu mah teu bisa ngurus kaayaan batan sakieu. Mangga bu sadayana diestukeun pisan ku abdi. Eni nyanggupan. Tia oge Yati sing salabar geulis. Ulah aral, ulah subaha, mangih kajadian kieu. Mugi-mugi hidup duaan, sing pinangih jeung kabagjaan. Ngan ibu rek amanat ka hidup tiluan. Omat sing arti kana perasaan ibu nu sedih jeung perih. Asa disapirakeun ku bapa hidup. Nungaran sugana, geus nganyeri ka ibu, mahina jeung teu ngahargaan. Kade hidup mah ulah rek mihak ka bapa nu teu tanggung jawab. Sing karunya ka ibu, atuh sajabat dikitu mun hidup geus aya. Nurek rumah tangga, omat sing apik dina milih pisah lakieun. Sabab hate lalaki mah hese pisan diteuleumanana. Ulah gagabah bisi cara ibu. Cek Buati, jiga nu hayang ngabudalkeun sakabeh kakeuheul ka anakna. Hayang ngebrehkeun perasaan hate nu ceceub ka sugana. Eni jeung adi-adina tinemalan mung hanya kalwaktosna kabujeng se. Para mitra sadaya rupina dugi ka dieu bae heula dongeng nu judulna nyaeta Cipanon Indung karya Ki Leuksa dina bagian ka-45. Enjing urang teraskeun dina bagian ka-46 Mang Jaya sapara kancana hapirkeun Regu Nuhun Laksa ketika binahan mangga mimijeng kantun bae ka sadayana permios.